tukang ngusuk dipanggil ayah tukang. Ah gitu Bu, nyauran salah teh make kemesraan si romantis cek si ibu teh. Atuh Neng kumaha ibu mah nyauran salaki romantis data pernah dicontohan ku salaki. Sok gerabu tingali kiai mah sok pantas rumah tangga. Abi iya Umi. Aya oge anu sok da euceum geus kolot ieu abah emak. Aya oge anu sok nyebut papi berarti setelana mami. Papa iya mama. Aya oge anu sok nyebut bunda berarti salakina tanda. Mengyang papana peang. Kupingkeun Bu ketika baginda Rasulullah memanggil Siti Aisyah istrina luar biasa. Ya Humairah, wahai istriku si cantik yang kemerah-merahan pipinya. Ibu osok tara dipanggil kitu ku salaki. Osok tara dipanggil ya Humairah. Cek si bapak teh, rek kumaha nyauran pamajikannya Humairah da dina pipina ge kokoloteun hungkul. Oh gampang hari kitu mah Pak manggilna ya kokolot. Mentak Pak pamajikan teh pangmeulikeun skincare abe glowing. Glowing. Baginda Rasul mah nyontohan ka umatna teh lain tina segi kepemimpinan hungkul, lain tina segi ibadahna hungkul, tapi tina segi rumah tangga ge dicontohan ku baginda Rasul. Bade mencontoh baginda Rasul bade insya Bu, Ibu, kupingkeun Bu, sing saha wae istri anu nyium tarang salaki maka sami sareng nyium hajar aswad. Ngomong lamun salakina bari hideung mah, kurang bodas sanes hideung kurang bodas. Bahkan aya dina kitab istri anu nyium tarang salaki maka 70 dosana digugurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Untung teu Bu? Untung teu Bu? Bade diamalkan. Ibu-ibu masuk malu-malu namun bade diamalkan tah ayeuna uih ti dieu ngan ade ngajina ulah bari nundutan. Lamun nundutan hudangkeun heula bisi salah nguping. Ieu mah di pengajian nundutan jadi we salah paham kieu kasih Bapak. Bapak tadi saur anu ceramah sing saha wae istri anu nyium tarang salaki maka sami sareng nyium Haji Ahmad. Kan tadi teh ngajina bari nundutan. Geuning Bapak salah tadi teh saur anu ceramah sing saha wae istri anu nyium tarang salaki maka sami sareng nyium Hajar Aswad sanes Haji Ahmad. Malahan istri anu nyium tarang salaki maka 70 dosana digugurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hoyong digugurkeun dosana ku Allah. Tah kita amalkeun Bu. Mentakan nitip Bu sing taat kanu janten carok. Ayeuna sok sanajan ibu getol ibadah nalika adan bubur salat fardu terus disusul ku pasunatan Nabi, tiberang ibu salat duha penting salat tahajud terus disusul ku ngaji Al-Qur'an. Tapi catat dina manah ibu hianat kanu janten salaki sakalena istri ngalawan ka salaki, maka amal anu tadi bakal lebur dipasihkeun kanu janten jarok. Ayeuna abdi bade naros. Ibu tos barakali ngalawan ka salaki. Barakali Bu. Geus beak tah amal. Mentakan orang sing tiasa Siti Khadijah anu teu pernah ngalawan ka carok, anu teu pernah nganyerikeun hate carok, bahasana sopan jeung santun kanu janten carok. Bade diamalkeun Bu. Insya Bu. Ibu. Ayeuna baginda Rasul pas ke aya pewaris para nabi saha para kiai para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Barang siapa yang mencintai ulama itu sama dengan mencintai para nabi, dan barang siapa yang menghormati ulama itu sama dengan menghormati para nabi. Jadi jangan coba-coba menyakiti hati ulama. Kita harus takut dengan darah dagingnya nabi. Ketika orang-orang Yahudi jeung Nasrani tersepen ka Kangjeng Nabi ka para habaib ulama, justru manehna mah arek ngancurkeun umat Islam.
ngancurkeun akidahna, ngancurkeun pergaulanana, dihancurkeun umat Islam dina papakeanana. Mentagayana geus loba pemudi warani make rok mini calana pondok buatan Yahudi jeung Nasrani. Geus teu boga kaerana budak zaman ayeuna mah betul. Tapi mudah-mudahan pemudi di dieu mah sadayana tong waka dicabut rasa erana ku malaikat Jibril. Kunaon sebabna? Sebab malaikat Jibril bakal turun deui ke alam dunia saparantos Kangjeng Nabi pupus. Saur malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, saya akan turun lagi ke alam dunia kurang lebih 10 wangsulan." Turun malaikat Jibril di antarana angkat rasa era awewe di alam dunia. Mentak ayeuna geus loba awewe geus teboga ka era nembongkeun auratna bujur di tembok-tembokkeun. Leuheung ari mulus mah bujurna teh geus mah hideung geuneuk deui. Sugan teh ditangkap padahal mah hapur di garo teh habul. Awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana, lamun marake calana nu salakina, parawan dalolobana nongkrong di jalan jeung moalna, bari nembongkeun ping-pingna, da make kolor akina. Kadituna teh ditarik jadi jab. Iya amin amin. Parawan kudu eling ieu zaman geus diguling bagi dieu loba maling-maling nate tengah peuting, khususna ka kaum istri hirup kudu ati-ati sebab di zaman kiwari loba maling liar. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajinjing di jalan, dibawa ka panginapan sapeuting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok muntuan. Nauzubillah summa jauhkan kampung Ciheuleut dari maksiat dan perjinahan. Nauzubillah bisi ajab Allah turun ka urang anu teu boga dosa ge kabagian dosana. Nauzubillah summa Pan budak zaman ayeuna mah di bejaan teh kalah ngalawan, paribasa teh gaul. Ye sing hayang nyaho mah gaul teh gaya urang leuweung. Naon sok aya di leuweung? Moy. Jawab sing tari supaya kadenieun ku awewe anu sok iklankeun awak. Naon cenah gaul teh gaya urang leuweung? Naon sok aya di leuweung? Sing tari. Sok bari ningali ka abi atuh nyebutna. Siga nu emosi si ibu eta mah. Tapi mudah-mudahan pemuda-pemudi di dieu mah sadayana soleh solehah. Bu, Ibu, hoyong gaduh anak soleh solehah. Bener hoyong. Terus dididik da acan. Lamun hoyong anak soleh solehah, didik anak teh ku didikan agama. Sebab ngadidik anak adalah kewajiban orang tua. Wa yajibu alal abai wa ummahati ta'rimu auladihi. Wajib kanu jadi indung bapak kudu ngadidik anak-anakna ku didikan agama. Jadi wajib kanu jadi indung jeung bapak kudu ngadidik kanu jadi anak-anakna, didingana ge indung jeung sebab lamun anak teu dididik ku didikan agama ge budak bakal dijurungkeun kana neraka. Samemeh nepi kana neraka menta dihadirkeun orang tua nak cek budak. Ke heula malaikat tong waka diasupkeun kana neraka da abdi gaduh orang tua. Gara-gara abdi duraka kieu teh, gara-gara abdi maksiat kieu teh, gara-gara abdi bodoh teh nyaho kana agama teh, gara-gara orang tua teu ngadidik. Ayeuna menta dipanggil orang tua, ayeuna dipanggil indung jeung bapana, dipenta pertanggungjawaban ku anak di akhirat. Sebab lamun anak teu dididik ku didikan agama bakal jadi musuh terbesar di akhirat. Tapi sebaliknya ibu, bapak, anak soleh-solehan ngomong tak jadi musuh, tapi bakal nulungan kanu jadi indung jeung bapak. Aya geuning dongengna, budak soleh-solehah nulungan kanu jadi indung bapana. Kieu dongengna. Aya hiji jelema boga anak-anakna teh dipasrahkeun ka pasantren kita diajar ngaji. Terus ieu budak teh dipapagahan ku guruna, ieu budak teh karak bisaeun 3 huruf, karak bisa 3 kahiji alif, kadua ba, katilu ta. Karak sakitu-kituna bisaeuna teh alif ba ta, karak sakitu-kituna. Kacaritakeun bapak si budak teh maot arek disiksa di jerong kubur da bapak namah bangkawarah tukang maksiat.